Wujeng tepang dangu sang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca badan raskin hanca dongeng mukatunda cerius nyambung judulnya neta. Rukmini nagih pati. Nabutnya merawarinya sadaya cekhilnya. Rukmini nagih pati teh karangan watakan. Ia dongeng ayina teh mincak bagian ka sabara para mitra sadaya? Cekhilnya rapa. Bagian ka 38. Sadaya dongeng parantos dugi kanalika harita teh kisantala sapara kanca anu ngajora ka tempatna yeyo si sebul kitunya parantos biasa diusir ku si sebul atuh kumaha terasna ieu dongeng para wargi sadaya mangga urang hanca bae mudah-mudahan ieu dongeng tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana. Atuh para mitra sekedik bahan katampi, sasirin sabunyirin, ainu tiasa katampi dina dongeng, mangga nyengakeun bahan lenyepan. Urang lajengkeun hanca dongeng judulna Rukmini Nagih Pati dina bagian ka-38. Para wargi sadaya, memang lamun dipikir kana kitu nama pantes. Nyi Rukmini rek ngegeremet oge ka pasasmita, ari sabab geus cukup narima kanyeri batin. Tina samemeh perukawin ka pardi nepi ka pegatna tina alatan pardi katohian ngadon guyer milampah kana hiji kalakuan nu ngalanggar hukum agama jeung adisa kandung. Atuh sajabat kitu pamana Nyi Rukmini jeung bibina ditandasa ku kakejeman pasasmita. Para wargi sadaya, geus kitu mah jeb sarerea eueuh anu ngaromong sakemek-kemek acan. Dimulkeun jempling na patempatan nu kadenge lintang ti sorat tongere. Si horeng harita geus ngagayuh ka wanci asar leuwih setengah jam pokarna kakara cumarita bari melengut tungtu. Ieu mah mang bade aya pisan meun we ka Nyai Sareng ka Si Ujang teh. Nanging kitu ge langkung tipayun mugi ngahapunten. Wireh mang parantos kumawantun tumorojog tanpa laratan. Bari ngarepotkeun ka sadayana khususna mah ka Nyai Sareng ka Si Ujang. Mang Sareng Jejang Musa setebih-tebih mios di tempat pasasmita kadieu. Bari tadi mang ampil-ampilan cilaka ku Si Ujang. Mun saena we sasat katulungan ku Si Nyai. Da upami teu kabujeng mah panginten. Ku Si Nyai kana tangtos diri mang cilaka, enteng ngaragam mang cacat abotna palastra panginten. Dupi maksadna Mang Sareng Jejang Musa kadieu teh. Sanes bade bidamal awon ka urang dieu nanging hoyong teras ngiring bubuara we di dieu. Bari sakantenan mang hoyong ngalap ilmu kanggo pibekeleun diri mah. Boh bekal kanggo di dunya, boh kanggo di akhirat. Margi mang leres tos sakieu ka kolotanana rumaos jeung teu jelema nu bodo. Kaya kanyaho balilu jelas mah mang teh hoyong diajar ngalaksanakeun sumujud takwa ka nu maha kawasa. Mang sadar, mang boga rasa jeung rumasa. Salila ku meliup di alam dunia ieu tumdugi ka dinten ieu pisan. Dipasihan kanikmatan ku Gusti Allah. Boh nikmat lahir, boh nikmat batin. Rupurihun takwa kanu maha kawasa ti bubudak henteu. Ati sugan ayeuna mah bisa ngalaksanakeun naon rupa anu diparentahkeun ku Allah. Kalayan tiasa nebihan naon anu dilarangna ku Allah. Mun pegmang aya keneh sesa hirup lamun sesa tiam. Dah kitu maksud mang kadieu teh sanes bade ngalap ilmu kadugalan.
sanes bade ngalap ilmu ka jagoan Nyai Ujang. Ngan bade ngalap ilmu ka sampurnan hirup mang tepi bakleut mang muhartosna mah hoyong diajar ngalap kana babagan agama. Utama nama mang teh hayang diajar ngalaksanakeun tina tihangna agama. Nu disebat ngalaksanakeun ibadah salat nu lima waktos teh. Kitu nu dimaksud ku mang ka ditu Nyai oge Ujang. Eta kumaha kinten-kintena tiasa kawidian upami mang teras ngiring di dieu? Karena nyarita radenga kalindeng tur adab sabab ngarasa serab ku perkara kapinteran jeung wawane nyirup mini kitu deui si sebul. Lamun kitu teh mah keur karena rek babalik pikir dumewanehna sok ngalampahkeun hiji kalakuan nu nyimpang tina dadasar agama jeung darikam. Putas karena cumarita kahareupeun nyirup mini jeung kasebul, sok mangusa mairan cumarita. Sanes ngilewe, sanes mangge. Sami Nyimas Ujang hoyong diajar kana babagan agama. Utamina mah hoyong diajar kana tepan. Jalan mang oge rumaos ti budak teh acan ngalaksanakeun pisan. Mang rumaos usik mali kersaning Gusti. Dipasihan soca sareng awasna. Dipasihan cepil sareng ruang rungguna. Dipasihan pangambung sareng angseum. Dipasihan bahan sareng ieu baham sareng sorana. Dipasihan kalimatan lahir batin isadeng teh angin kamurahan Gusti Allah. Kudadar sukudasar ngarumaoskeun kitu anu mawi mang ayeuna. Hoyong diajar ngalaksanakeun kana ibadah teh. Kitu dina kekecapan Mang Musa paramitra sadaya. Tujuanna mah sarua jeung karna. Di mang aigeur kuring mah sabunga we nu aya teh. Ngarasa bagja teh hanggada teh cek paribasa. Cukup sadalang ke mengarasa bunga amar wata suta. Bunga kagiri-giri kuena pemaksudan mang. Hiji tanah maksud jeng tujuan nuka ciri mulyana. Balik itu ker diri kuringnya ngucapkan atau muanyatkan puji syukur alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala. Kuena manggis dibuka lawang pikir ngalaksanakan tobat kemantengah gitu. Nandina perkawis emang rek terus milu nyeluruk diri emang ker diri kuring ada tuh bisa mereka putusan atuh. Itu syutena lain kuring mung atau ngerasa kerugian katurut kumang. Ngandamun hadir diceritakan kuring dan hurut kan jadi koloti dia. Jadi kuda syareta buat pangayon timang teraju nama kumacik itu. Cik jadi lancur. Di sebuah ngerasa bunga. Wayana Musa jeng karena aya maksud jeng tujuan hayang ngalap ilmu babagan agama. Kumaha hati Nyai. Kinten-kinten kawidian bumang bade nyiring bubuara di dieu mun di wewengkon cilintu maksad teh perkawis ngarerep-ngarerep kitu wios di mana we sanaos sanggem pariposna mang nyaung-nyaung oge karena tumanya kana pamadegan nyiruk mini sabab si sebul mah teu mere kaputusan ku ngidinan ku henteuna sabab manehna ge sarua ngarumasakeun urang pitadi ge ku abdi tos dicarioskeun mah abdi mah. Acan tiasa mere kaputusan anu cinak lantaran abdi boga keneh nu jadi kolot nyatana indung jeung bapa. Engkawe tumbuhan sadatang nu jadi bapa kuring. Atuh kaidinan wae ku nu jadi bapa syukur. Teu kaidinan wayahna lain abdi henteu karunya lain mungkap acicingan ku emang. Aina opae keur reuheula di dieu sugan bapa abdi poe ieu balik ti wanaraja. Ti abdi rek maraban heula domanya ti tadi beberelean wae geus hayang nyatu. Nyiruk mini oge para wargi teu bisa mere kaputusan anu cindek. Ngingetkeun aya keneh nu jadi indung bapa. Kuniang nyiruk mini nantu ngaloyong ka dapur. Celila norojo deui moal kulub taleus diwadahan kana piring seng. Maksudna mere nyibuhan seng. Nyaon diri ceuk, si sebuah neuteup kana piring. Ieu kulub taleus rarasaan teh teu boga opieun. Sok kadinya Mang Musa dikeureuyeuh hatur lumayan. Tema nyiruk mini nuna talus sareupeun karna. Ini ayah utmiun man, sukanya ulang di kalereya. Ngarepotkeun pisan atuh Nyai, karna bangun era. Ngarepotkeun naon ari mang, sukadinya di kalereya. Ke abdi rek maraban heula doma. Nyiruk mini jerut turun tuluy maraban doma di pipir sabab isuk-isuk candi paraban. Si sebul harita maturan ngopi kulub betalus bari ngobrol ngalir ngidul. Sedeng menjadi obrolanana lintang dinyaritakeun urusan pasasmita. Para mitra anu mulia, geus ampir ngagayuh kawanci magrib harita teh, Musa jeung karna barali tas marani ditampian, nu pernahna teu sabaraha jauh di imah Mang Darta. Tuluy ngawarangkong deui ditepas,
Hari nyeruk mini hari takir nyangu si sebul keremang marudkeun kalapa. Kituna teh mani aya kurajin jeung daek sok muntaman tu pagawean nyeruk mini. Geus puguh ari mangurusken pakaya mah mangedar tamah teu kudu dititah deui. Samalah sok daek bubuluh macul di sawah batu. Atuh hasilna sok diseremkeun ka nyeruk mini majarkeun teh. Keur namah-namah meuli sameuli. Waktu Musa jeung Karna keur ngobrol di tepas rentang-rentang aya dua urang lalaki. Anu saurang tengah tuwuh nungtun domba jalu, nu saurang deui geus nyedek ka aki-aki, nu pi umureunana kurang leuwih 75 taun. Si horeng si mana horeng lalaki nu duaan teh Mang Darta, bapana nyiruk mini jeung aki Encon kakarabarali tas nyiar domba ti Wanaraja. Para mitra kaum dangu. Harita para wargi sadaya karena nyarita deui. Musa ari itu saha nu duaan nuntun domba siga-siga reka darieu karena nanyakeun ka Musa. Kateuing atuh mangga can sidik. Tema Musa memang nya can sidik saha-sahana. Sedeng nuker di palengcerongna beuki lila beuki deukeut kalawan nya terus ngajug-jug ka dinya. Sanggeus deukeut pok Mang Darta miheulaan tumanya bari rutret ka Karna jeung ka Musa. Ari aki Encon maharita terus ngoreleng ka pipir, rek nampikeun domba kana kanan. Geuning aya tatamu parantosna ngamih ieu teh. Pokna bari ngalacat unggah ka tepas. Parantos mang, tema Karna kalawan nyolongkrong sasalaman kitu deui Musa. Saha teh aki sanak teh sareng anu di mana sunyi teh? Mang Darta nanya ngaran jeung padumukan. Simpuring mah wasta teh Karna mah ieu pun Musa ti Cibeduy. Tema Karna sajelasna. Atuh Mang Darta rada ngahuleng ku ayeuna semah nyebutkeun ti Cibeduy. Ras kangaran Sasmita. Ke kutan ti Cibeduy. Ai kisanak teh ti Cibeduy ge atuh wayahna ku mang dikandungkeun heula. Ieu teu kiat ku hareudang babakuna mah. Mangga mang Karna mangut koloyong Mang Darta ka jero. Mudaran baju disampaikan kana tamang sasampayan di kamar. Teulila keluar di ti kamar tapi teu buru-buru ningharepan semah, malah kebat ka dapur. Pareng harita si sebul nu tas semang marudkeun kalapa teh ngaliuk. Geuning teh Abah geus datang. Meuli teu gareungeu-gareungeu datangna teh. Nya da eta nyar domba. Aya di pasar baregang domana teh. Atuh kapaksa nyar ka pakampungan ka baderan di urang bongkor aya nu ngajual domba nya kitu hargana teh mahal. Mah Mang Darta tuluy nyicikeun cai tina teko kana cangkir rek minum sababahanaan. Duh aki di mana, Ba? Itu keur ngampikeun domba ka pipir. Paradag domana, Ba? Cukup we, kerekah mah. Ngancok sieun teu percayaeun we si Hadimina sabab maha teuing. Ari teu dibeuli, moal meunang domba teh. Piraku ngawat teu percanten sagala daya saksina aki. Nah, tu sanes teras dikapasirkeun ba bilih Mang Hadimi arep-arepeun. Keun bae, syuk deui we, ongkoan dipakena di pageto poe Salasa. Ai tu semah di mana dua antenya ini keur tinjaran tuluy di tepas. Asa-asa nyar pinang jeung Abah mah. Waduh, ngan si Hadimi mah nyokot domba kitu. Mang Darta nanyakeun perkara semah anu duaan. Naso heula para mitra sadaya naso.
Sidarta nanyakin semah nuduaan. Atuh Nyi Rukmini harita ge tuluy ngajawab. Tos tepang itu Sang Abah? Tadi tepung mah samala ditanyakeun ngaran jeung padumukanna ge cenah cici batur. Ngan can tuyu tanya maksud jeung tujuanna mah eta aya perlu naon cenah jeung rek asaha cenah. Cik Mandar tadi dina jojodog nepi sakumaha lila. Aki Incon tas ngampikin doma ungah katepot. Manom kene Mamang Musa bade gasi Sasmita nu saurang deui anak buahna. Anak buah saha Mang Darta nitu? Anak buahna si Sasmita, Bah. Baru? Aya naon cenah anak buah si Sasmita make jajangkor ka dieu sagala? Nyeko ka dieu na? Sanes bade nyeko Abah mun ayeuna kadarieu teh saolah-olah kabur. Tos ngaduruk mana si Sasmita kalian ayeuna ngawartoskeun. Perkawis Abas ngantunkeun di pahalaku cucu Mik Sidarta. Si manusia jahat teh ya. Sana Sidarta ku si Sasmita manusia jahat. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kiraha cenanya ini Mang Darta ngaranyu. Jahat nu hilang deh ya Darta. Aki Incon nanyakeun. Si Abas cenah Abah di pahalaku awalak si Sasmita. Jahat. Aki Incon tetep seku. Ya cek si Nyai. Hari Nyai nyawa disaha si Abah silang di pahala ku si Sasmita. Aki Incon ngareret kanyi Rukmin. Kapan itu ayah tatamu di payun aki nusa urang badega si Sasmita saurang di anak buahna? Ay baluk ayah sema. Cik nyamurang tenyak ke Darnasya. Panjana lewek ke ul sema dulu. Aki Incon jemang Darta kaharari prek nemonan sema. Samalah si Sebul genuturkeun harita teh para mitra dan anu teu milu teh Nyi Rukmini sabab keur ngari. Cukan dewa sema geus ilang hisana. Aki Incon nanya atuh Musa jeung Karna Caruringha sabab keur tarungkul leuperan teu sebuh da mangjul. Temal Musa nyolongkrong sasalaman kitu deui Karna. Pangestu hisana nu ti mana teh aki sana teh ieu teh. Aki Incon jeung Mang Darta gugek dariuk dina babalean. Cici bedung sepuh. Ay, geuni urang jarau. Panjana teh urang dieu ari maksud jeung tujuan ieu. Kadieu teh aya perlu naon jeung rek asaha di sana teh? Aki Incon mungaran tumanya kana maksud jeung tujuan sema. Mang Tumang cariusin kumana? Musa para mitra nyaritakeun ka Karna. Atuh teu hararese barabat ku Karna. Dicaritakeun mungaran menta dihampura heula sabab anyar pinang. Bari tujog tumorojog tanpa laratan. Singket namah nyaritakeun rek milu bubuara kadinya kalawan rek terus diajar ngalap ilmu tina bag-bagan agama. Atuh kitu deui perkara Abas ge dicaritakeun sajelasna di pahala ku Sasmita. Kalawan dibejakeun Mang Abas direram panona ku obor. Puguh we sini amarah Mang Darta ujug-ujug ngagedur. Rai bengit na beril Mang Darta. Semoga nukil besi atah beli. Nafsu ngagugudug jeroin dadana. Kalawan nyarita semoga geter kadorongku nafsu. Urang ajar kemenan wawalak si Sasmita. Nyan biadab na teh. Suwan lain manusia etama. Kumari pamajikan anak. Mang Darta ngarewet ka Karna. Ulgar wasa sepuh. Pamajikan si Abas. Anda ge sami disiksa di bumi na basa Sasmita teh mun buka teras maot buka henteu margi harita simkuring mah teu kantos ngiring. Ngiring ngamung rencangan abdi we opatan. Tema Karna sajelasna. Padahal pamajikan Abas nu katelah bitarsiah geus maot. Ngan hadena kapula sara didinya kitu ge kapangih ku si Sebul anakna. Abunten para mitra ke benten deinya ai inungna si Sebul benten dei para mitra. Ari ayeuna di mana ngajolongna si Sasmita teh? Pokna deui. Buka dina waktos imah sepuh jalaran simkuring oge sareng ieu Jang Musa. Sabada ngaduruk bumina teh teras we ngarejat. Lain heureuy biadabna teh da si wewelak. Nari manehna moal modar kitu. Malih tadi kinten banci lohor simkuring sareng ieu Jang Musa di bumerikun nyarusul.
Mun ku anak buah Pasasmita, mun saya nawe simpuring ke bujengnya rumput. Tos tiarayan nyusut ras tepang serang isi ujang numunju macul di lemak. Mali simpuring ampir-ampiran badai cilaka ku si ujang. Bere simpuring ngangken-ken tilas anak buah Pasasmita. Saya nawe ke bujeng kapegat ku si nyai. Sabada ku simpuring dicarioskeun peres maksa dan neme simpuring serang jejang Musa di cana kalarieu. Nama ge setengah jam simkuring nuju ngobrol sareng si Ujang. Nah atuh, ku cenghis teh sumping lima urang jalmi. Barang ditegas-tegas ku simkuring si horeng anak buah Pasasmita ngudag-ngudag simkuring. Margi eta simkuring sieun kapenak lajengnya rumput sareng Jang Musa dipengker. Musa teras nama dipayunan we ku si Ujang duwi ka derejojoh patutunggalan. Ngawitana mah paseur-seur saur heula. Mung alhamdulillah si Ujang salamat atau kitu deui si Nyai salamat. Jalan anjeunna ge ngiring bebela pati. Nya nu cilaka mah itu we mun anak buah Pasasmita. Bisa urang jenengan Santala direwei gulutung. Pamiaran anjeunna tu teras malabur marupina salah saurang anu palastra. Karena nyaritakeun perkara si Sebul Kung si Jojo patutunggalan, ngayonan anak buah Pasasmita limaan dibantu ku Nyirukmini. Wanya kitu aya anak buah bebengok si Sasmita ka dieu Sebul. Mang Darta nanya kalawan ngarewet ka si Sebul. Inya bah, teh mah si Sebul pono. Alah. Mun tadi teh caracaguruan atuh. Tuman manusia kitu ngomong itu benang di salabaran pisan ka si bebengok teh nya. Karepna panasaran hayang ngalah nyawa dewek meureun. Kumaha lamun jeung si Sasmita mah tong make direret deui tangtunganna butik euy batokna sakalian. Disengka ku dewek bagi salah ladar si walak teh lumayan leuleu warungan agis kolot. Tapi beki ka dia asa beki kurang ajar. Dia dabeakeun ku sorangan. Jelema nu tutuah teu dosa hayo dipahala. Ayah hate mah ngagermet keneh ka diri dewek. Matak naon mantog atuh sorangan montong ngajurungkeun anak buahna. Mang Darta bener-bener ngarasa nafsu. Eta pangna kisana ngarejati si Sasmita teh kumaha da teh. Nagis teu bata cicing jeung si Wawelak atawa mana diusir? Mang Darta nanya kakarna. Ngaso heula para mitra ngaso, ngaso. Nah, salsewe para wargi ngadong. Ngaso heula ngaso. Sabada ditanya ku Mang Darta tuluy ngajawab. Sanes teu betah acara pi diusir bah maksa jeung kuring teh sajabiti. Naon teh ti kitu teh sieun kacanak dosa we ku kalakuan anjeunna. Sumun jalaran ditinggal-tinggal ku sim kuring deuwi ka dieu teh asa beuki teu lengles teh.
Kembali kitu simkuring sareng ieu jang Musa hoyong teras bubuara di dieu. Bios nyaung-nyaung oge maleh cari geparados disangunkeun ka tuang putra. Mungkulan putra teh acan maparin kaputusan nu cina. Saur teh ngantosan heula Abah, eta kinten kitana penggali Abah manehi soidian simkuring bade ngumara di dieu. Tema karna rada ngageuri. Oh, jadi rek tuluy ngumara di dieu nya. Laras kitu pisan Bah mugi kaweningan ti sepuh we sungun. Tema karna. Eta kumaha pangemut Abah? Nanggar tangannya heula ka aki Encon anu keur ngaroko bari silatutuh. Nah, naon-naon rek tuluy ngumara di dieu mah. Asal sing bener-bener kalawan sing bisa mihapekeun diri ka urang dieu. Aduh sajabat ti kitu sing bener-bener ngalaksanakeun kana papaguan agama. Kaduana ulah ngarampahkeun deui kalakuan samodel nu katunggang-tunggang. Temah aki Encon. Menawi maksud singkuring kitu sepuh mun hoyong teras diajar ngalaksanakeun ibadah. Jangan rumao simkuring sakitos kakolotanana teacan pisan ngalaksanakeun ibadah. Sedeng pangemut simkuring sung kasebat jalmi mualangeng. Wasalamina kumelendang wai di alam dunya. Atuh sajabi ti kitu simkuring rumaos dipaparin kalimatan lahir batin. Ah, ku Gusti Allah. Manawi we simkuring tos ngalaksanakeun ibadah anu kasebat ngalaksanakeun salat matiasa dihapunten. Tina segala dosa perdosaan tos karanapan ku simkuring karena nyarita ngagalingan bari tungku. Alhamdulillah syukur tisana geus aya pikiran kitu. Rek ngalaksanakeun ibadah. Keur aki teh kacida bungana, bunga rasa milu bagja. Asal kisahna sing bener-bener khusyukna. Takwa kana maha kawasa. Ya memang jeung sanyana hirup jelema moal saneng-neng hirup wae. Nu pasti bakal mulang ka alam barja. Sabab tadi aya paribasa, eueuh nu pesta teu lekasan. Nya aya awal aya akhir. Sajabat kitu sakumna umat Gusti di mana geus mulang ka alam barja kudu aya bawaeun. Naon bawaeun engke di mana mulang ka alam barja? Naha harta atawa bana, naha dunya barana, naha kapangkatan, naha harkat jeung darajat. Lain eta nu dibawa teh pikeun bakal urang. Nu dibawa iwati amal urang salila kumelenang di alam pawenangan ieu. Ngan baluhualam amal alus atau amal goreng mah. Lamun salila ku melenang di alam pawenangan loba amal hade, tangtu ganyaran age hade. Lamun amalna di alam pawenangan goreng, tangtu ganyaranana goreng, jelas nama. Satiap jalma nu mulang ke alam barja atau ke alam kubur, temawa jarum bisa potong-potong acan. Lamun lalaki boga pamajikan geus, geus teu mikirkeun pamajikan cing ku batur. Lamun awewe nu boga salaki kase, geus teu mikirkeun salaki cing kawin ka nu sege. Cul anak, cul pamajikan, cul harta bana. Nu bakal ditanya engke di alam kubur lain ditanya mawa duit sabaraha tilunya. Mawa kendaraan naon tilunya. Sabaraha hektar sawah anjeun lain, lain nu kitu nu baris ditanyakeun jaga di alam kubur mah. Nu baris ditanyakeun teh lintang ti amal urang salila kumelenang di alam dunya. Tah sakitu we ti aki mah. Cai ku aki diidinan kisana rek tuluy ngumara di dieu. Naon? Sakali deui sing bener-bener urang ngalaksanakeun maksud, muga-muga sagalupa dosa perdosaan kisana dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Geus bisa ngucapkeun kalimat syahadat. Parantos sepuh, tema karna tetep tungkul. Kumari yang kisanak nu saurang deui geus bisa ngucapkeun kalimat syahadat. Aki Encon ngareret kalawan nanya ka Musa. Parantos ki, hayu cimpok ngucapkeun ka dinya kisana. Aki Encon nitah ngucapkeun kalimat syahadat ka Musa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Naon hartina? Doa jadi pangeran angin Gusti Allah kalayan abdi nyaksi Kangjeng Nabi Muhammad utusan Allah. Tah geuning geus nya, oh artina oge. Bae geus kitu mah diajar jeung Yeki Sebul. Mudah-mudahan segala permaksudan kisanak diterima ku Allah. Cek aki Encon. Kumaha salajengna perkawisan kuring bade ngiring ngumara di dieu teh? Nah di widian Abah,
karena nanyakin ka Mang Darta anu keur melengu. Budina alun sabab hate tetep ngerasa gemes ku perkara si Sasmita. Tahu gua ya asal kisana sing nurut kalawan sing bener-bener ngarubah ahla. Jeung kalakuan nu ngeus-ngeus. Sabab sakabeh manusia boga kalakuan goreng moal dirubah ku Gusti Allah. Tapi kudu dirubah ku dirina sorangan. Tema Mang Darta nu hartina mangidinan kakarna. Jeung Musa urek tuli buduara atawa ngumara di lembur Cilintung. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso, ngaso. Terus bisa gigi di lebat sarang bilik kabujang madrin. Nyirup mini tadahar Kamang Darta bapana. Sok atuh abah urang berjamaah heula. Hayu atuh sok disana urang hariung heula keun ngobrol bang ge urang sambung deui. Mareket pun disana disebut karena semu era ngareret teologi kajang Musa. Marempot keun naon sok buru-buru lah sok nampi kerejek di pamali bari naon ge. Akhirnya cuan ngenyang leungeun karma. Geus nepi ngabusar rea ka jero. Leuwih dalahar ngalingkung di tengah imah. Harita karna jeung Musa dalahar meuli ngalalimet bangun paronyo naker. Tapi bu ampir sapoe-saputing ti mangidahar pisan. Kitu sotenan lamun teu boga duit keur beuli sanga. Cuman satengah diudag-udag ku pibah yeuhun ti marudang. Harita tamah-tamah teu mangi warung pisan. Rengse dalahar hilut setengah jam aki ngicuan jeung Mang Darta katu sesebuah. Alimit kamas ibu pernah natu sabara jauh ti imah ukur kehalangan kudua suhuna. Samalah Musa jeung karna ge harita marini, sanajan manehna can bisa prak-prakan sholat. Geus palikirna rek ningalikeun heula kumaha prakna sholat. Memang para mitra, jalma nu ngarti kana bab agama keur Musa jeung karna, cacak sakitu ge geus kasebut bagja make daek milu kamas. Sokomo lamun geus deuderna prak ngalaksanakeun ibadah sholat. Semua itu karena bagian. Samalah para mitra kacida alusnya kir karena kasebut urut calma baraga jua tukang curali. Wayana geus rek babalik pikir maka aya maksud tobat sagala kanu maha kawasa. Kacida alusna malah jadi pujian lamun sejalma nu tadina boga lampah goreng. Teg ayeuna satungtung kumelenang keur di alam pawenangan. Tuluy ngalaksanakeun ibadah sholat. Sabaliknya jalma bener teu boga kalakuan goreng. Engku ayeuna jadi boga lampah goreng, matak jadi omong keuning batur, malah pasti aya nyebutkeun urustung. Dina lampah bener jadi ngalampahkeun teu ceurig-ceurig ngaran. Kumaha satuluyna kaayaan Musa urut bade japa Sasmita jeung karna urut anak buahna. Nu ayeuna ngadon nyiruruk di Mang Darta. Nah baris terus cicingna di lemur Cilintung. Jeung kumaha nasibna Mang Darta kitu di miruk milih jeung si Sebul. Buka kumaha atuh. Dina waktu ieu moal wakata gamarkeun, urang ngeteraskeun bae.
Ayeuna para mitra urang malikan kana kaayaan anak buah pasar Sasmita, eta sanajan si Sebul jeung Nyirupmini kalawan nyima anu malami. Disreupeutan harita teh pas Sasmita keur ngobrol jeung si Bopeng di tepa. Sedengung duaan deui mah para warga keur ngawarangkong jeung si Jatma. Di jero samalah make saliseurian sagala nyaleun sirikeun aki Jatma. Waktu pas Sasmita keur upluk ngobrol jeung si Bopeng, tayalian ngobrolkeun perkara anak buahna. Nuhun titahna beri karena jeung Musa teh sakitu geus magrib can moal-moal. Duh. Terus kamarana ngabarik si kaunang teh bah. Geus dua poe ini can baralik keneh moal terus malabur mah kitu nurutan si Karna jeung si Musa. Nyawa teuing euy. Ubu dewek arep-arepeun ye teh. Tapi asa piraku dulu lima burma. Kemal pasas mita kolosod turun tina bobalean. Rek ngampis sabab di luar karasatin. Kakar gemalik si Bopeng Noel kanalinin kalawan nyarita setengah ngaharewot. Bah, hari itu saha dua andu siga kadeku. Saurang siga ingkluk-ingklukan lebangga. Bilak pasas mita ngaliuk anak brehoreng Santala jeng si Deo kakara datang. Wah, si Santala jeng si Deo gey. Kemana ribaturi lain gila dan di luar ay? Tanya Pak Sasmita sedang ditanya macane malam. Sabab kakara jual pisan kalacat unggah terus dari yukmi bangun anu lalu ngecek nasir. Ye, ari banget ilain gunaun ay Santala. Gila racat itu di kaca baju palemah tong rangsa. Ilain gunaun ay Deo. Si Bopeng kaget campur ruas ningali baturna ke ayan situ. Ngomong didanya teh si Santala. Gunaun ari si ahan. Pasas mita kakara nanyakin sabab kakara katinyali. Kayan Santala jeung si Bopeng bangun anu raripuhna keur si Deo kebun. Alah, kelanan bah capek kena ya. Sabar helawe sakideung dan kigi mau bumi caritakeun ku kuring atuh. Sina ngaridung heula tu bah sina ayo bisi harayang minum. Oh, jung garido. Tang nyawakeun ku si Asia Bopeng. Bari sian bah atawa si Doing sina kadari euy. Kita ngala daun umpama dotan euy. Peloyong si Bopeng kajero rek mangnyokot kencang. Kasampak baturna luaan geus tinggaluhur sarare disiareupeun. Mesing hareupan ku aki Jatma, bari manehna ge harita lalengutan-lengutan. Eh, waktosna saya para mitra. Teuing ka dieu heula carios nyambung nuju duweuna nyaeta Rukmini Nagipati. Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika binaan. Oge buat tatang minangka jeung anu ngaran ge dongeng. Ngaturkeun nuhun para mitra, saya sakali deui cenah dongeng ieu teh mun sapara karangan wungkul teh aya buktosna. Ini nu kasabit nami kasebat tempat hapunten sanes dihajar Mang Jaya geus disebat cenah dongeng teh di hade-hade sangkan kae dialus-alus sangkan payus direka-reka malar siga. Nah itu para mitra, sapunya repegat simpai paturai patepang deui ieu jeung kantun bae permanis.